Kesel amat ya, Nop. Oh iya. Kumaha ya, Cak? Nang lalumpangan ge hujan ya. Paranas teh, paranas di lalumpangan ge. Dek ulin aing. Untung aing make make gagah teh ya. Aing make topi, paranas ge make topi ngeunah. Tapi topi dia cek gagah tuh. Wah, itu pasti tuh. Aing nele. Murah eta. Tapi kualitas do harga 200 ribuan eta. Oh, ini naon gua amat. Ih, atuh dia. Tapi bagus ya. Oh. Dina ya dia melina lain bagus amat ya dia oh, meuli topi mahal bo dong nanya. Murah, tapi teu murahan. Ngaku aing meuli ya. Itu pasti mungkin geura kuari mesen. Bagus, oh, cocok jeung ulin nya. Ai, pede ih make topi ieu mah sorangan. Murah nya. Murah, tapi kualitas dong topi mahal. Oh, bener percaya aing geus neuleuh barang nama deuleu ja. Harita mah murah tapi ho aja bagus deuleu. Halo teman-teman, siapa yang pengen topi beli aja topi ini nih. Soalnya ini harga murah, jahitan rapi, kualitas gak murahan, pokoknya beuh. Untuk cowok-cowok pasti keren pakai topi ini. Dijamin. Check out sekarang di keranjang kuning, mumpung harganya lagi murah, 50.000, harga aslinya nyampe 150.000. Harga bagus, kualitas bagus, topi keren, anti luntur, bu, pokoknya mantep, gak nyesel.